Ari saur anu eta teh di pesantren tadi. Mohon. Kalau yang bisa kita biasa kerjain. Sekarang kita lagi sakit, kalau nggak dikerjain udah dapat pahala kata. Mohon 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 kedah sabar, moga ieu pahala kangge ka Ibu Asmiati eta teh. Iya, seorang teh kan udah bisa ibadah, ieu mah ngagoletak deui, ngagoletak. Mohon mohon satu sing sabarnya. Aduh. Kangge ka Ibu Asmiati. Iya, sabar, mudah-mudahan. Mugia Jadi jan mohon ngirangin dosa, nambih pahala eta teh mugia wae mohon. Doa nami anu kenal anu rencana. Mohon insyaallah. Umur sing sehat. Insyaallah didoakeun. Cokot atuh. Mohon. Gitu. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Tapi nu penting mah ayeuna Ibu tetap semangat, Ibu, tetap semangat. Mohon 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 mugia masih teras manfaat kangge ka batur gitu nya, kangge ka jalmi sadayana, kangge anak alam sakitar gitu. Kamari-kamari mah Kang Didi masih mohon biasa ngaos kira-kira mohon kilo mohon jalana gitu kan. Mohon mohon ayeuna mohon tadi teh kayaknya capek. Oh, mohon mohon libur. Mohon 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 isuk sama aya. Terus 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 mohon mohon mohon. Insya Allah Ibu didoakeun ku Kang Dedi sareng Neng Ici di dieu sing sehat, sing seger deui kitu nya. Mugia sadayana oge ngadoakeun ka Ibu. Mohon ngadoakeun, ngadoakeun. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugia Ibu sing sehat ya Allah. Gitu, mugia sing sehat deui, sing seger deui, sing tiasa aktivitas deui anu tiasa bermanfaat kangge nu sanesna. Eta mohon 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 disehatkeun supaya aya manfaatna. Mohon mohon Ibu. Gitu. Mohon dosa-dosa. Mohon. Mohon. Aya naon teh gaduh putra teh naon kari ribet. Mohon mohon. Terus Ibu mohon. Ya Allah. Mohon mohon Ibu. Keun teh kitu mah Ibu didoakeun urang ngahibur heula we atuh ayeuna mah nya, mudah-mudahan tiasa. Mangga lagu kalangkang engke diputerkeun supados ngahibur Ibu gitu nya. Mangga. Kangge saha sadayana wae mangga. Mangga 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 ya. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin. Amin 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 amin. Mohon mohon mangga. Mangga sami-sami Ibu Asmiati, sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Ibu Asmiati. Aduh, janten naon teh abdi mah kumaha nya ka Ibu Asmiati. Ieu mah ngiring doana we ti Kang Dedi sareng Neng Ici di dieu mugia nya kaya ka wargi oge ngadoakeun kanggo ka kasehatan, kasegeran, kabugaran sing dilancarkeun deui aktivitasna, sing dilancarkeun deui naon teh sagalana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Sing diangkat eta panyakitna ya Allah supados naon teh tiasa aktivitas ti Ibu Asmiati teh. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Sumuhun hatur nuhun kangge ka Yepan Me Bowei. Halo halo lagi ya. Oke kangge Pis nu aya di mana Kalimantan Tengah. Halo Pak, saya dari Kalimantan Tengah. Saya sudah subscribe. Terima kasih ya untuk yang sudah di Kalimantan Tengah. Mangga anu teleponna deui diantos di 861 9412 diantosnya di 861 9412. Nama teh Ibu Asmiati hoyong lagu naon Ci? Lagu Kalangkang Kang. Oh lagu Kalangkang mangga ke diputerkeun nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Mama Nenti. Mohon akang. Ka mana wae kamari cenah aya nu ieu error cenah kunaon Ya, eta teh. Seueur kasibukan. Oh, seueur kasibukan. Alah eta mah nya. Absen mangkana. Mohon seueur kasibukan mugia sing lancar lah pokona mah eta. Alhamdulillah lancar sagala-galana. Mohon ah. Akang oge pamugi sing damang. Amin. Rezekina, Amin. Rezeki anu barokah Mohon, amin. gitu.